Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Wargi-wargi sadayana, alhamdulillah ieu dinten Jumaah ieu mah hampir teu ninggal panampoena. Panampoena jigana katutupan ku corona ieu teh. Tetapi memang dia hujan teh bade malikeun corona itu. Alhamdulillah jigana kan upami urang panjang yuswa, upami panjang yuswa ayeuna teh kan Rajabnya. Ieu Rajab teh Jumaah pertama itu dan kamari kapingina ditenang kamari teh Sabtu. Biasanya ngitung kolot mah Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaah, Sabtu, Ahad, 30 gitu nya. Upami ayeuna Jumaah anu pertama sasi Rajab, aitas Rajab kenal ruah. Dihitung singkatna we ieu mah Rajab 4 Jumaah, Rewah 4 Jumaah. Tah jadi umur urang dengan 8 Jumaah deui. Rajab, Rewah, puasa. Bulan puasa mah urang pereng ngajian. Tadi diuningakeun kunaon cenah Pak Haji make pereng besi nyusahkeun malaikat. Nah cenah make nyusahkeun malaikat besi gede teuing ganyaranana. Bari puasa ngaji cik malaikat teh nuhkeun bukuna ieu pancakeun malaikat teh. Anu mawi ya sekitar 8 Jumaah deui kan. Jadi ulah dihitung teuingkeun sajalana we lah. Bisi orang maut misuh pageto. Tadi enjing abdi teh nyarioskeun masalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesederna nguningakeun bahwa anu muttafaq alaih diriwayatkeun ku Ibnu Umar malihan dina hadis anu pertama na salatul laili masna dina hadis anu kadana yusalli minal laili masna wa yutiru bi rakaatin. Hartosna parantos hampir ngajajar sadayana hadis Rasul nguningakeun bahwa netepan sunat wengi teh 2 rakaat gitu kan. Tapi ayat hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha nyawa lagi hadis sagara rupa itu kira-kira ngerti mau nih teh si paksakan lah. Ayat hadis tuan Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat dauhan Siti Aisyah ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'atan
yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusalli thalathan. Qalat Aisyah radhiyallahu anha faqultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutira faqala ya Aisyah inna aynaya tanamani wa la yanamu qalbi. Abdi hayang meningatkeun terkadang orang sok bentang pendapat upamina tepan wengi aya anu 2 rakaat aya anu 4 rakaat 3 rakaat. Nah anu 4 3 teh hadisna nambe diuningakeun ku abdi yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusalli salasa. Opat ulah make ditanyakeun alusna naon margina astagfirullah kan. Dina hadis Imam Hudzaifah diuningakeun sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin faftataha al-baqarah faqultu yarka'u inda mi'ah summa mata faqultu yusalli biha fi rak'atin famada faqultu yarka'u biha summa iftataha an-nisa faqara'aha summa iftataha Ali Imran. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bina hiji waktas Sayyidina Hudzaifah sahabat ngambung netepan wengi ka Rasulullah lamun urang tahajud darat Rasul maos surat Al-Baqarah. Maka dauhan Imam Hudzaifah, dauhan Sayyidina Hudzaifah, mungkin di mana bisa 100 rakaat pasti Rasul ieu ruku. Pamato geus 100 rakaat ningki we masih kena tas. Dauhan Sayyidina Hudzaifah mungkin pasti dia berenang sarakaat surat Al-Baqarah. Kan surat Al-Baqarah kan 2 juz kali kan, nya 2 juz lebih lah. Mungkin kita beres surat Al-Baqarah dina ebutan anjeunna teh. Pasti Rasul ruku. Beres Al-Baqarah ngalih kana alihkan surat Nisa. Dina surat Nisa mah jeung di Ali Imran hartosna Rasul netepan sarakaat di suratan Al-Baqarah, surat Nisa, surat Ali Imran. Cung kira-kira saha nu kuat anu turkeun adalah dugikeun dina hiji hadis mah didieu diuniakeun Ibnu Mas'ud hamamtu bi amri su'in sehingga kuring dina hiji waktu macanah boga pikiran teu balik we ditaros taun pikiran teu balik teh deuk diuk ka moal ngamun. Nah ieu kan urang sok nasehatkeun salat juga Rasul sok pebeleutut deui tarawih 11 rakaat juga Rasul maca qul sia teh. Ya teh Rasul eta sarakaat mau surat Al-Baqarah, surat Nisa, surat Ali Imran. Geun eta mah. Ieu hadis muttafaq alaih sepakat Imam Bukhari sareng Imam Muslim hampir sadayana salatul laili masna netepan wengi teh 2 rakaat. Aya hadis ieu anu diangin teh bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an fala tas'alan husnihinna wa tulihinna summa yusalli arba'an fala tas'alan husni. Ieu kan abdi nguningakeun Imam Nawawi anu ngadamel ieu kitab Riyadhus Shalihin diuningakeun salatul laili masna maka diuningakeun yusalli arba'an yabsiru bainahunna bi taslimatin
Rasul netepan 4 rakaat teh anger eusik nama maket salam eta dina 2 rakaat. Janten dawuhan Imam Nawawi bide diuningakeun yafsilu baina hunna bi taslimatin. Anu 4 rakaat teh dipisah ku salam. Maka anu paling laras teh pada melan jika Kang Haji Gede eta Kang Haji Ma'ri urang lamun tarawih teh kan 2 salam adu heula. Aya keneh begitu? Eta nu bener teh lain 4 rakaat disasalamkeun. Eta dawuhan Imam abdi tadi bukakeun ngahajat ku abdi diuningakeun abdi ngagaeuh Sarah Riyadhus Shalihin karangan Syekh Saleh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin. Akan moal apal saha Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin. Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin teh ieu teh kiaina ulama na Arab Saudi anu pang dihormatna. Maka anu jalan watanna lamun ngadale teh qala Syekh Muhammad Saleh bin Utsaimin gitu. Eta teh jadi panangeuhan pisan lantaran ieu dedeng kota Wahabi gitu kan. Kumaha dina nafsiran yusalli arba'an. Nah dawuhan Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin qad dhanna ba'dun nas annaha arba'un majmu'atin bisalamin. Jelema nyangka arba'an anu disebutkeun ku Siti Aisyah teh arba'un majmu'ah 4 rakaat disakalikeun bisalamin sasalam. Wa hadza khata'un. Maka lamun aya jelema anu maham yen salat 4 rakaat penting bisa salamkeun teh eta teh paham anu salah. Jeung saha? Lain teh kaji sok teh Wahabi ieu. Maka diharapna aya deui kan bal yajma'u syawariduha hatta yadummu ba'daha ila ba'din wa yatabayyanul amru anna ba'dal ikhwan alladhi bada'u yata'allamuna wala siyama ilmal hadis saru yusalluna bin nas fi Ramadan 4 raka'atin jami'an wa hadha ghalatun. Dawuhan Syekh Utsaimin urang Saudi ya anu ngarti kana bahasa Arab lain urang sinan palai anu teu nyaho bahasa Arab lain ya. Dawuhanana terkadang jalmi la yanbaghi lil insan henteu pantes kanu jadi jelema ay ta'ajjala fi fahmin nusus gagancangan dina maham nas hadis bal yajma'u syawaridaha tapi kudu digunukeun heula tah hatta yadumma ba'daha ila ba'din sampai ka dikumpulkeun kabeh wa yatabayyanu lahul amru kebar jelas hatta anna ba'dal ikhwan sehingga sanyana sapalihna jalmi alladzina bada'u yata'allamuna anu manehna karek mimiti diajar wala sijama ilmal hadis komo jelema anu karek diajar ilmu hadis saru yusalluna bin nas fi Ramadan 4 raka'atin jami'an. Maka anu teu ngarti kana hadis mah dina Ramadan salat 4 rakaat 3 rakaat. Wa hadza ghalatun. Ta eta kalakuan dila kitu teh salah. Salah da lain ti ka otak. Dawuhan Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ghalatun ala sunnah. Eta teh menyalahi hadis wa fahmun khati'un jeung eta teh pengertian anu salah. Lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam margi saetos kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
su'ila an salatil laili faqal mathna mathna. Margi saya tastakan di Nabi sallallahu alaihi wasallam ditaras netapan wengi dalam masuk 2 rakaat. Wa hadha hasara fi anna rak'atan wa la yumkinu an yusalli arba'an fil laili illa bi ba'di suwal witri. Jadi doa Syekh Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mungkin Rasul salat tahajud 4 rakaat sasalam. Cenah sedauhan Saleh bin Utsaimin mah urang sinan palai anu salat tarawih 4 tilu teh eta teh budak anu karek diajar henteu ngarti kana hadis. Gila eta bahasa budak karek urang sinan palai pan dibatur eueuh ka teh ngan sinan palai hukum anu salat 4 3 padahal 4 3 mah salat tarawih 4 3 mah format Persib Persib formatnya 4 3 yang ada kawatan apa bisa ada pada Persib kawatan. Nabi tah yang mengingatkan kan terkadang diurang sok asapan benerna bari salah. Ia memahami hadis seperti itu. Maka abdi masih hari contoh dari ketika ayah santri di sinang palai anu komat takbirna sakali Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah gitu kan jika haji ma'rif teh eta mah jelema rusuh jangan ditungguan waktu kata Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah ayo saya Allahu Akbar gitu. Nah eta teh kan memahami hadis kan dina hadisnya al-iqamah urada terus dipahami ku anjeunna takbirna sakali. Jadi dina qomat mah takbirna sakali-sakali. Padahal dina memahami hadis urang Arab upami dina adzan takbirna 4 kali. Allahu Akbar. Namun Imam Syafi'i kan. Imam Syafi'i mah upami adzan makruh. Bikin ini. Kumaha bikin ini? Allahu Akbar. Kumaha sari makruh. Maka anu hiji kenah dirapatkeun eta. Allahu Akbar. Hiji tah. Allahu Akbar. Ya, gitu kan. Jadi eta teh dihitung hiji. Lamun meuli senal masa pasangan. Nah, lamun di sinang palai aya anu qomat takbirna sakali Allahu Akbar, laan sanana sabelah. Laan sanana sabelah. Naon sabana? Eta mah meuli sanana sabelah teh. Padahal aya sapatu jeung sanana hiji teh dua kan. Kenca sareng aya teh akan meuli sanana hiji. Katuhuna hungkul atawa kikira hungkul. Teu aya. Itu kan lepat pemahaman. Kemarin di dia dina memahami hadis arba'an eta dauhan Muhammad Salih Al-Utsaimin, dauhan Imam Nawawi. Eta teh jika anu dipidamel ku sepuh-sepuh urang netepan tarawih teh upami 2 salam ngadoa heula istirahat gitu kan. 2 salam istirahat ngadoa heula eta disebut arba'an teh. Jadi arba'an teh sapertos itu bagi para tos mutlak Rasul ditaroskeun bahwa netepan wengi teh. Nah, Siti Aisyah teu uningan kitu we bagi Rasul paminten ngadoa heula istirahat heula. Agar apa teh tarawih? Tarawih teh bahasa Arab ngawatan teh. Tarawih nyalse santai hari tarawih kalau kajian di adik kunying edan di adik di budak kajian edan gitu sempat balik tuh bisa memahami hadis hari tarawih tanya saya santai gitu iya mas astagfirullah diganti budak buluduk nantinya ada kan
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Allahu akbar. Deka mana ujian eta teh salat naon? Ki sing arewekan teh mah Ramadan aya kudu ada yang musana. Kang Haji Made pun imam di kalau lupa kira gitu kenyetkeun jelinan. Tadi abdi ngadongengkeun tahun 77 gitu kan 78 di abdi di saterekan berangkat ke Saudi teh abdi di training heula Jakarta kan. Di Pondok Pesantren Darul Rahman gabungan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Kiai Sadar Rahman kan Syukuran Makmun di Senopati aya 40 jami pangitan anu bade dikirimkeun ka Arab Saudi, ka Mesir, ka Irak, ka Syria. Maka pemiwungi teh tarawih kan dari Ramadan persis hasil Ramadan bisa senam Kiai Syukran udah untuk mahasiswa yang mau ke luar negeri tarawih sendiri aja, nggak usah ikut dengan santri gitu kan. Maka tarawih menyaliran mahasiswa yang kuno 40 teh. Nah di antawis anu 40 teh aya sababaraha hafal Quran kan, hafal 30 juz. Maka kalau abdi ditarik jadi imam, udah yang jadi imam yang hafal Quran gitulah, yang bahasa hafal Quran juga dia hafal surat Ikhlas sungguh menentukan. Ayo tekan eta aya rencana di Nusa Tenggara Barat. Bangor tukang heuleuy. Tapi begitu imam di payun mau surat Al-Baqarah silila urang. Begitu waladhdallin amin maka cek imam bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sin Al-Baqarah langsung imam di bedol celinga tadi juga jadi sin panjang karek alif lam mim di bedol celinga langsung ruku eta alif lam mim ruku langsung aya pegawai gitu gitu tah santri mah astagfirullah. Cobian kan tadi diuningatkan dina hadis dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dina tiap wengi teh kan dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil laili la sa'atan, itu bahasanakan bahasa hadis mah inna fil laili la sa'atan saknyana dina peuting teh aya waktu la yuwafiquha rajulun muslimun anu teu meneran kana eta waktu teh lamun meneran kana eta waktu teh jalmi anu Islam yas'alullaha khaira nyuhunkeun kasaean ka Allah min amri dunya wal akhirah tina urusan dunya jeung sareng akhirat illa tahu iya bidituna inna fil laili la sa'atan eta teh bahasana taukid kan dina wengi teh aya waktos upami urang nyuhunkeun ka Allah pasti dikabulkeun ku Allah, pasti dipasihan ku Allah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzalika kullu lailatin eta teh dina saban-saban wengi disiapkeun ku Allah waktu ijabah dina tiap wengi. Maksud abdi kita mecahkan kan daripada aprak-aprakan neangan tukang jampe, aprak-aprakan neangan dukun, kita akan jadi penting lah. Boga wengi netepan di Isya tapi kamarnya banda Isya teh urang ngobrol lah atau lagi sinetron kak cik sinetron udah kurangan benang teh di bobodo kuno garelok mah
di bobodo nonton di lalajuan sinetron jelema teu cara geurung nggak bobodo. Nah jika mudah akan ulang di bobodo bodohan ketika behok ya keserius lagi sinetron pakai curik seberapa kelakuan teh teu lalajuan gara bobodohan nah bobodo katipu akan teh bejakeun kalau uih ka bumi bojor tinggal sinetron paehan mah jangan haji sampean katipu ya upami wengi teh akan witan jam 8 pulang jam 8 10, 11, 12 kebarang jam tah 4 jamnya jam 1 akan buka deuk naon mecahkan tandangan waktu nu dieu teh tah malihan dawuhan Rasulullah macelahkan saatul ijabah anu disiapkan ku Allah teh sulusul lail akhir saperti wengi anu akhir saperti wengi anu akhir aya saperti lah ayeuna akan maghrib jam sabaraha 6:30 ya geus hitung jam 7 we lah 7, 8, 8, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 10 lamun 10 dibagi 3 sabaraha 10 dibagi 3 geus 3 setengah lah maka upami ku akan dibagi 3 tah nu dia tah mimiti tiap 7 tadi 7, 8, 8 10, 11, 12 1, 2, 3, 4 jadi bisa ku akan jam 2 tapi ka jam 4 lah boga jam 2 deuk naon aing aya kahayang aing bener mah aya kahayang ieu mah nyaritakeun loba kasusah loba kahayang loba kabingung gawe molor subhanallah mah tong sia teh nah kalakuan loba kasusah loba kahayang aing boga kasusah jeung kahayang udang penting nyuhunkeun ka Allah teh maka dawuh Rasulullah setiap wengi dibukakeun pintu langit ku Allah dawuhan malaikat saha anu boga pangabutuh saha anu boga kahayang kekeleuweungan ta malaikat kan maka begitu subuh langsung malaikat lapor deui ka Allah ditaros ku Allah aya makhluk kami anu aya pangabutuh teu aya Gusti malolor we aya ge anu nyaring lalajo sepak bola aya nu nyaring ngedondongino jeung remi gitu teu aya Gusti isukan bukan di maka tiap wengi malaikat teh kantah kekeleuweungan tah upami urang tengah wengi eta nyuhunkeun ka Allah langsung tekan pasti dawuhan Rasulullah dikabulkeun tah doa baji abdi minum udang penting teh baji tapi kaina ngara di ieu can beunghar-beunghar urusan beunghar astagfirullah abdi minum baji boga wengi teh tapi teu beunghar-beunghar ka dawuhan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah dina kitab Hikam kullu da'wat mustajabah setiap doa pasti dikabulkan ku Allah pasti dikabulkan ku Allah jadi pamintaan teh pasti diguguk ku Allah tapi fil waqtil ladzi uli la fil waqtil ladzi tuli engke waktuna kami nu ngatur lain lagi akan jadi jelema beunghar diperintah ku nu leutik kira-kira nu leutik nu ngatur atawa urang nu ngatur urang nu ngatur atawa nu leutik lamun aya jelema nu leutik datang ka imah urang minta bari ngatur urang kira-kira dibere moal tampili ngajago sia datang ka imah aing ngatur aing bagi abdi mah ayeuna we pagi isukan siapa cek aing isukan apa aja abdi ka jenteun ini yo atuh aing nah urang teh nyuhunkeun ka Allah bari ngatur pek sopan teh urang nyuhunkeun ka saha ka anu gaduh teh saha teh Allah anu disuhunkeun teh saha urang ngatur pantes teh kan teu sopan tah kalakuan teh Gusti abdi mah 100 juta Gusti anjing we Gusti geus ditangtukeun 100 juta ya bab kudu isukan poe Sabtu ya Allah eta kalakuan ya
di mana nyuhunkeun ka Allah teh Allah tah nu ngatur waktuna lawan Allah bil waqtil ladzi urid la fil waqtil ladzi turid, tapi waktuna ijabahna kumaha kami ulah kumaha mani aya kalana akan capek menuju anom teh kagugah umi sahu biasa-biasa akan parantos sepuh ditinggal teh barudak astagfirullah menangna doa urang teh barudak teh kabeh maraju usaha barudak teh kabeh kan rapi rumah tanggana urang geus kolot teh diurus ku barudak nikmat cari bapak matong ka mana bapak tang hukum kumaha abdi teh teh rumah teh kan ketika orang minta 100 juta yang minta satu ya Allah ngajedog sih sihat wa indah diberi anak kan halus orang nyunkeun ka Allah nyunkeun 100 juta tapi pasihan ku Allah pasihan anu murang kali eta anu nalarna ka urang teu katulungan eta teh ijabah doa teh kan fil waqtil ladzi urid dina waktu anu ditangguhkeun ku kami bima akhtaruhu laka la bima takhtaruhu anta li nafsi anu geus dibikeun ku kami anu geus dipilih ku kami lain anu dipentak ku maneh terkadang urang nyuhunkeun ieu pasihan ku Allah ieu tah kenapa memang Allah anu langkung uningan kana kamaslahatan urang maka sering diuningatkeun ku abdi tadi di payunan ibu-ibu upami aya murang kali anu yuswana 2 tahun ibu na nuju tua eta sarang jengkol dicorekeun kana sambal duruk budak nalalajo maka cek budak teh mama abdi hoyong jengkol ngora sareng sambal kira-kira budak 2 tahun eta lamun diminta jengkol ngora jeung sambal di pasihan wa oh indungna jong ini indungna kajen ninggalkeun dahar teu disaksian ku anak we ulah nyai tulis ulah pujan kaset enggal dugah ibuna mukakeun kulkas ieu hidup mah bere es krim winuna kira-kira sama jeung es krim mahal mana tah hah mahal es krim sebab indungna nyaho teu naon sama maka di pasien es krim masih kene nangis pasihan di coklat bayangkeun ku akang minta sambal tapi hasilna es krim jeung coklat kulantaran budak teu ngarti jori hayang sambal terus nah urang teh jiga kitu kan padahal Allah pasihannya tapi orang kekeh hingki kita kayak sama Allah langkung uningat karena kemaslahatan urang teu apal karena kemaslahatan astagfirullah numawi dina jumaah anu ti payun ku abdi diuningakeun jelema teh aya anu pantes gede aya anu pantes leutik ku Allah tos diukur-ukur kan ieu malam dibere leutik pasti gimana goreng ieu gedean dudiana aya anu pantes leutik jiga urang mah pantes leutik sabab dibere gede mah geus polontong bere loba duit eureun ngaji jadi daek ngaji teh kulantaran teu boga duit teh jadi mah susah lamun urangna dibere loba duit dibere loba kabunga ngaji ngado rek mamana kan nah aya anu pantes alit ku Allah alitan rizqina kan aya anu pantes ageungan naon anu dijaga abdi hiji waktos kadong kapanjalmi kan astagfirullah begitu abdi penasaran abdi nangis langsung jika abdi kunaon gede-gede make ciri darat teh ngadongengkeun eta kunaon make ciri kang abdi teh ieu cocobi asap naon cocobi berat naon kisah dongengkeun abdi teh upami akang ngaos di mamana dikupingkeun ku abdi teh baca ieu ku abdi teh kang diamalkeun tah alhamdulillah abdi dipasihan kamajingan ku Allah tanggungan ku abdi dialungkeun kang abdi teh aya parantos ganu bumi kapungkur mah abdi jalan ge ditatanggung ayeuna mah tanggungan ku abdi dialungkeun kan abdi parantos gaduh motor terus naon atuh musibatna dunungan abdi kan barang teh ayeuna dikabaturkeun terus salian ti dunungan naon deui pan urang boga keneh Allah teh abdi salian ti dunungan naon deui kan langanan ge barelo ka batur ku abdi teh bade diajak seuli teh ya terus kalakuan hujan kumaha eta
Namun yang mengatakan itu rumah saya saprak majin dia teko abdi wiridan abdi eureun maghrib kene abdi masih di Kopo 21 akan kapungkeun ketika belok di jalan Kopo Sayati bener-bener ke Taman Kopo upami di dia sebelah kiri teh aya gedung filmnya aya gedung film tah Kopo 21 jadi manehna abdi teh kan upami tos asar udah dos karena motor teh dulu nah kok di Kopo 21 di hadapan gedung film eta terkadang salat maghrib kalimat abdi mulai ka bumi teh isa cenah kan jeung abdi bageun ujang ngaku sorangan abdi teh ka ayeuna tobat kan nah hartosna urang teh kan ketika dipasihan beuntak sakedik ku Allah sok hilang asa menang urang pohok baheula gitu lah terkadang menang ngadoakeun kalau kembali aya ibu-ibu anu dongkap ti Cimaskara Pak Cimaskara teh Cianjur sisi langit nah maka nyebutkan sisi langit abdi kantos naik mobil lain beak bensin beak jalan beak kan juga beak gunung kan wah bikin abdi tamat di alam dunia daya di jalan sama kayak tahu hidup kembali dongkap ajeuna gaduh putra tiu anu hiji di Bandung putra teh anu dua di Bitu da malu urang kampung Serang Garut ya hirup di kampung kan ajeuna ngeluh ka abdi teh mama boleh kolot teh nyebut ka abdi mama kan abdi teh mama kulan pamuntangan dengan ieu pamageut budak teh ieu anu di Bandung ngeluh ka abdi sarua ka abdi teh mama kumaha dapun pian teh sanes abdi ku putrana tapi sagala rupi teh ka abdi we kulan jadi indungna kamari dongkap ka jiga kitu ngadongeng teh kan jadi ieu budak capek beureuda sagala rupa imah ikan boga rumah tangga teh kan usaha karek lewengkar tapi sagala rupa dipuntangan ku indung sampai ka dulurna anu dua di ditu di lemurna baroga imah cari tani di ditu lamun sagala rupa teh muntang ka adina we tah anu di Bandung teh maka ditaros ku abdi kade mah kunaon teh sagala rupa minta ka dia da mama kumaha di ditu mah kieu geus sok ngadoakeun tara ka budaknya wah langkung ngadoakeun mama ku abdi wotona di sauma ngaran indung teh ka anak sepakat punya eta ka anak budak di Bandung indungna di Cimaskara di ditu Cianjur sisi kidul pisan eta saban kelahiran anakna dipuasaan bayar keluarga jadi eta budak yang sehat bisa usaha balikin manehna capek ka ditu ka dieu teh dipuasaan indungna di ditu teu karasa ka doa indung kan maka cek abdi tong haruhala ieu mana bisa hirup jika teu teh doa ti indung manehna teruskeun cek abdi kamari kan teruskeun naon sababna sabab dina hiji waktu mah budak menang hese capek ngadoakeun kolot lamun geus maju kolot mutar ka tingali asa menang manehna aya urang kali anu teu bela apal abdi kan apal pisan abdi kolot mah tapi kecerik-cerik abdi budakna teh maju kolotan kan aya ngaranna hidung jeung bapak tara bebe yang ngadoakeun anak ningali bae ti kajauhan budak teh hiji waktu datang ka abdi teh naon ngomongna alhamdulillah dina pangrasana biasa usaha kieu teh ulah kenging abdi teh dari urang mah teu terang gelok sia eta kabari sia ceurik jika kita teh kaya anak teh padahal ti kajauhan ngadoakeun nya modal sapersa anu dieu dikuasaan ngadoakeun saban salat kuasa Allah mata ti abdi tengah wala pokona apa ngabutuh indung geulakeun kahayang indung jumpona gambaran lagi orang kampung atuh duit 100.000 di kampung teh kana derek tah lalu 100.000 geus sampun derek di kampung teh astagfirullah nah urang terkadang sok hilang aya anu pantes alit di mana leutik teh sopan betul ibadah bere gede saeutik pelontong we terkadang ngaji poho madrasah diliwat
berjamaah. Kemana si anu? Pulang lain apa? Di Jumat jam bisa kurang usaha. Maka dauhan Allah di mana orang ngadua, di mana orang nyumunkeun tekan bima akhtaruhu laka la bima takhtaruhu anta li nafsi. Anda dibikin kamaneh teh anu menang milih kami lain anu dibentak kumaneh kan akan apa madrasah paling kolot. Astagfirullah. Kira-kira upami dibandingkan hebatna abdi sareng almarhum almaqurah mamaku mamang sareng mama Sinang Palaka tuh mamaku mama jalan akan upami apa jalan anu kawetan kan Ciboreran eta anu nyebrang ke Margahayu eta teh mamaku mama anu kapurukan Pak Haji Utis kan astagfirullah eueuh jalan kawetan teh kan abdi kan di sakola cukang sakieu tah cukang besi nyebrang bidinya ranca paling wetan teh lapang sepak bola we barangkal baheula mah bisa kelanjumin balik ke santri kene di dieu. Allah yarham Kang Jali eta kantos Kang Gojali eta janten wasit barangkal abdi teh ka meneko eta sisi lapang teh kieu. Jalan teh nyebrang teh. Cukang eta teh Kang Ali. Sorokan akan upami uninga eta di Curug dina belokan pisan di payunan Juragan Lurah eta ngemokna meunang mamaku mamam tekan masa ku nyalira abdi apal eta segala rupa. Tapi di kelas mamaku mamam ngadua sabab segala rupi madrasah urang teh anggar anu suhunan minang kaboh teh bari ngebul ti harap aku papan ti harap aku papan tos kitu eta dina dinten Jumaah teh teh pun buat teu damang wahdi sarah dilayan ku mamaku mama di oma lamun eta teh mau teh panguruskeun ku haji nembe abdi ninggal mamaku mama nangis kan ngalayan raka wahdi sarah teh bawa abdi ti heula sama ajeuna teh tidinya langsung naik ke madrasah mamaku mama teh kan dinten Jumaah di kieu darat teh nyarioskeun ngadongengkeun wanita di teh abdi kadongkapan pun lanjut di mama ieu lah geus dicapekeun barudak mah haji mending gerakan ieu we istirahat gitu kan. Wih ngaos Jumaah anjeunna teu damang dinten Kemis ngantunkeun artinya mimon eta kata dina mimon eta firman perjuangan anak kacapekna astagfirullah mama Sinang Palagi kan upami gugah jam 1 wengi nembe keluar di masjid jam 10 siang terus ngaburuk ke tapadan nembe keluar angkat kasaran anak gacau tara ruang jeung batu damel nasawu astagfirullah mata abdi tara pati puasa teh geus katarangan ku kolotan kan bisa disarankan ku kolotan betul-betul di KB saya papa nang puasa anak nama teh kudu astagfirullah jika gitu kan sapanungi eta mamaku mama enjingna bade ngantunkeun dinten Jumaah kan dinten Kemis astagfirullah dinten Kemis ngantunkeun persis pupusna teh peletakan batu pertama Masjid Al-Fatih anjeunna keur uleman ti bupati manggil abdi ieu ka dieu aya naon mah ya anu didongengkeun sering ku abdi dina Jumaah teh saban Jumaah kan kana mi HP madrasah eueuh deui tah lamun madrasah ditinggalkeun ku haji eta teh menang capek di menang gesek kada mi HP madrasah tah sanes kaputra anak abdi kan titip madrasah teh naon margina margi anu kumaha ngaos tah baru dapat dihitung tah kada mi HP madrasah ngan haji anu ku kami diharapkeun teh kada teruskeun kajenting haji bapak konangan kadek pengajian ulah ditinggalkan madrasah nah mamaku mama kan sampai ke nomor 2 di lamun haji diolah kadek ulah kos betul ulah teu mau kos ngagolek kan insyaallah mah bibek insyaallah mah madrasah mah abdi beuleuh dah abdi teh gaduh emutan mama bade mamaku bade pupus
Terus gitu, astagfirullah. Lain lamun haji bisa disukai jalan bupati eta peletakan batu pertama Masjidil Batu. Pengawakilan ke kami kan itu haji kan itu rumah ini pada kaji pedas jeneneknya kembali itu kan itu kaji pedas naon hartosna abdi ninggal mamaku mama sidang paling capek ngadua nyuhunkeun ka Allah dipasikeun aku Allah anjeunna tos teu aya tinggal ku akal madrasah 2 tingkat lain beunang haji Sofyan teh doa mamaku mama sareng mama sidang paling nyuhunkeun ka Allah kapungkur dipasikeun jawab kan akan upami apa didetakan kuburan eta teh kuburan ieu di dieu teh kan dan ngimpi ieu bade di tempat ngaos di dieu geus pas kitu kan kapungkur mah sawinya kan ieu teh kapungkur teh saung kan bumi kapingi bumi teh haji wahad kuburan ini teh maka abdi ngalamun lamun boga duit ya jika abdi teh hayang ditingkatkeun ka luhur diluhurkeun budak-budak AWW dihanapna ke tempat ngaji gitu kan ku Allah dikabulkeun eta pami perjantan ka abdi akan tiba-tiba eta aya jalmi anu bade ngadamel masjid moal terus di masjid kitu mah kakang hajikeun eta di dalam kopo anjeunna jika abdi boleh dipasikeun artos beulikeun kana besi maka ieu kalau besi teh anjeunna ngamodalan ka abdi teh 600 juta kan 600 juta duit om betul ulah dianggap runta teh duit saya abdi teh geus besi lah karena besikeun kan teu ngalamun jika kieu abdi bade ngadamel bangunan teh ieu tah ieu we sakieu kadina udah disoronoikeun kana janji kapungkur teh kan dina gamarna pan ieu di luhurna di tingkat dia hiji 2 3 di lantai 3 mah terus dialek kabongkuran kali istri kan di dieu sanam abdi teh hayang ieu di luhurna keur ngaji barudak dihanapna di alok madrasah dikabulkeun ku Allah kan ieu ngadameliakan perjantan 8 sasi bari Haji Sofyan teh nyekel duit saperak-perak aja daeuh duit saperak di mana atuh numpang lagi nggak sabarnya kejadian sebarang numpang lagi nggak teh nyekel duit saperak-perak aja ieu teh 8 sasi kan ngadamel dikersakakeun ku Allah darongkap eta anu hoyong ngadamel kasayaan teh dongkap di dieu sampai kata si ari urang menang saaya ieu teh doa mama sidang palasar mamaku mama kapungkur lain menang Haji Sofyan betus naon Haji Sofyan bisa naon bandingkeun ku akal eta doa teh juga kitu tah mata lamun akal ngadoa ulah keur sorangan keur turunan lamun akal ngadoakeun isukan akan digamblak payung lamun akal melak payung ka batak awurkeun cebora 28 poe di ala payung jam di ala ku akan beungkeut 2 poe buruk tah tapi lamun kang otang melak kalapa terasa akan melak kalapa cep teu ka ala tinggalikeun anak incu tah anu mumpung nama gitu kan nah abdi mun ningatkeun masalah doa ieu teh ulah umut-umutan teu baralek sia teh jika nu we jerempe ngadengikeun ayo balik anggar jika kitu deui aya lulus setuju apa lulus setuju apa teh lulus setuju kan itu terus sering abis ya kan eta lamun roek akan diterusan tingalikeun eta ku akan ngaramatna kumaha terus we terus lempeng pek terus sampai kokeun roek bengkok maka kalau sok nyarekan anak lulus setuju sia berarti terus nanti bapakna teh kalau sok lulus setuju capek na almarhum abdi masih kena emut kan oh lebih arita pun naik ke Haji Soleh dan kan kapungkur dia ramana ke Haji Soleh tinggal damel warung di dia kan kanan kiri kayakeun ka luhur pake duh abdi ayeuna ge Kang Haji abdi hayang ngadamel deueuikeun di juga gitu kan maka ku abdi sisi jalan dia ku abdi di bangunan deui di dieu juga baheula Haji Basari gitu tah kalau ke tengah-tengah lapang
di sisi jalan pabrik di bangunan deui kan. Abi aya tuh pabrik Jumaah anggar kan. Matak deuleu gitu tah. Almarhum Wah Haji Basari Kang Haji Thohir marhabat teh anggar tadi madrasah bayangkeun Wah Haji Basari di silang Palekidul saban malam Jumaah anggar marhabat di dieu kan. Astagfirullah. Naon makalna? Lain makal bala-bala, makal uyah jeung kengeh tah. Abdi mah apal bisa kan? Uyah jeung kengeh teh. Tos eta Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tos janten ruangan eta waktu sekolah sama nuli Jumaah kan. Kang Haji Thohir, Wah Haji Basari tepi ka jam 12 kan. Tepi ka jam 1 astagfirullah. Nah, berkah anu kapungkur, doa anu kapungkur dipasikeun ku Allah hayeuna. Naon sababna? Sabab lamun kelas Haji Sofyan berjuang di pasien sapertos mama almarhum moal kuatu. Pengajian teh urusan jeung koramil. Pengajian urusan jeung polisi astagfirullah. Mama mah dipanggil ka koramil, panggil ka polisi. Dan Haji Sofyan polisi nanti dipanggil ka dia. Mama bakal dipanggil ka koramil. Haji Sofyan mah koramil mah digeroan ka dia. Ladang saha eta doa tetekan doa almarhum tah. Almarhum abdi upami ngaos dinten Kemis bayangkeun kan. Dugi ka ayeuna tah. Ngaos dinten Kemis sanes karana Allah. Lain hayang pahala, lain kulantaran sieun ku indung anu geus eueuh. Eta pun dia ibu abdi kan. Yang kadaya tak Kemis begitu Wah Haji salah teu aya mama teu aya pun dia astagfirullah dugi ka masakan besok yang nulis kumaha ditulis ke Quran tulis di nomor pun dia kan hiji waktos abdi teh kan harita masih kene ya beleger kene kan mencari tiga ayeuna lamun jagung mah geus teh di alam lah ayeuna mah maka abdi ngalaman padamelan eta kan ka Jakarta ka kedutaan Syria ditampi nggak dapat dikedutaan ambil wartos kapurbian neh ya biar nama pada ngalih hilang ini di kamana aja nih pada ke Jakarta di nol ke Jakarta pada nggak mal nih kedutaan Syria tapi biar aja dulu kan sangat dilami ngawadol terbiasa nol bahasa nanti sudah sekali lewat balik cari tepe yang ayah ke Jakarta ilmu aman panata bahasa sakit itu kan teu wanita abdi jawab ke maka dina hati abdi ngageureuh mata terus naon sababna sabab baheula pas kena polontok ka kota aing teh sakalo ka luar negeri S2 pira aku aing ngajar nini utara son gitulah baheula teh gitu teh diomongkeun ka indung mah tah kuduna pangkat Haji Sofyan S2 sekolah di luar negeri ya pantesna anu diajar ka anu bau parfum lah lamun dina mobil mah karek satu tangan gitu ya udah di sini ada buat saya tulis menerang kamar ini geus bau tarason bau tangan dareng-deng gitu. Nah upami dinten Kemis abdi aya teh pundian kan astagfirullah pundian eta jasana teu kinten anu mawi abdi ngadol ka wargi-wargi sadayana kan akan di mana ngadoa teh ulah bosen di mana nyuhunkeun ulah bosen saha anu terang ke dipasikeun anak putra-putu akang abdi deuk dongeng begakan astagfirullah ramatna mama sinan pala ya mamaku mama anu saibu saramat teh kan mama Haji Yasin Wah Haji Masita Wah Haji Sarah teh saibu saramat anu sarama unggul panginten Wah Haji Aminah tah Wah Haji Aminah teh nimina ka Haji Wahan tah teras Wah Haji Madinah ibu nak Haji Muhtar mereka teras Wah Haji Julaiha di Jalen gitu mah di Jalen mereka ibu nak Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad eta bangsa di rumah kan di onoi sahabat kan non dinya boleh dulu sarama nah ieu ya kan Mahminah ibu na mama kan tos diundingakeun ku abdi didongengkeun ngaos nate di Mama Aki Sari ari Mama Aki Sari teh upami lepat panginten eyang neta
buyut neh kan. Naon damalna eta di memaki saling temah minah teh ibuna mama eta. Tukang lima. Dah kapungkur macam aya sumur-sumur dilakir lima kene kan. Upami mama aki saling bade ka zaman subuh teh bah teh tos bingung. Upami anjeunna keluar ka masjid paton ditulakan gitu kan. Damalna kitu eta. Ngaji mah teu bisa-bisa. Mah minah teh ini abdi kan teu bisa ngaji. Dina hiji waktu anjeunna uih kasinan palai. Begitu uih kasinan palai, teu aya anu panglimakeun, teu aya anu manguncikeun pantok, mangulakankeun pantok ka bangsatahan mereka. Maka sangat mama aki salim teh bahasana bahasa sepuh kapungkur mina nya jasa ilahi teh gede ka kami. Eueuh ilahi teh kami ka bangsatan mina gitu kan. Pek doakeun ku kami eta lamun teu maneh kapangi sing kapangi ku anak incu sabarullah eta putra Haji Aminah sadayana dikawin anu pangageungna di Cipedes Mama Ajengan Makmun benten rama kana Ajengan Makmun Cipedes teras Wah Haji Masito teras Wah Haji Sarah Mama Sinan Palai, bayar ke waka, mama ku mama, Mang Haji Yasin, tak anu pangbuti tidak teh Mang Haji Yasin. Pun uak Wah Haji Masito, anu tarana wulu, jantan paraji ajeuna. Tapi naon pada melanana, tamat Quran teh tiap tilungi, sawengi teh 10 juz bayarkeun ku akang. Bari siangna saur, jasa saeta doa guru jeung doa kolot. Doa guru jeung doa kolot. Mowi abdi berkali-kali kan. Ulah eureun doa, aduh pajar di masjid capek pajidan minta duit teu dibere wae ieu. Duit mah urusan leutik. Duit mah lain naon duit. Urang teh di alam dunia teh men hayang duit, hayang tenang. Da boga duit teh teu tara di bawah. Jelema nu beunghar loba duit tadi teu di bangalina mah mawa kertas we. Tah aing loba duit mana sia duit mah buku. Di jero nama duit ditinggalikeun teh lain di angka hungkul. Duit teh mah di bank. Tapi eta buku teh nenangkeun kana hate kan. Gitulah. Kajian teh duit tadi bank, udah uang ada di tangan, mana kokon sia kosong. Tapi ibaratna ada di tangan. Hartosna urang teu milih ketenangan. Naon salahna upami Allah masihan ketenangan ka urang teu make duit. Naon lepatna upami Allah masihan ketenangan ka urang bari teu gaduh harta anu melimpah ruah. Astagfirullah. Dina hiji waktu mah urang nyaman, tenang, teu kariweuhan ketika urang teu gaduh nanaon. Aya kan di mana urang seueur gaduh kariweuh teu katulungan. Nya upami urang gaduh harta, bari urang tiasa ngagunakeunana kalayan dipasihan ketenangan manah ku Allah mah eta nu afdal mah. Tapi tadi parantos nulingakeun ku abdi bahwa Allah parantos nulingan ka urang aya anu pantes seueur, aya anu pantes anu pantes sakeda-sakedi, maka jigana urang mah pantesan diberi letikan. Pantesan di pantes we lah. Kenapa? Sabab lamun diberi gede teh tadi. Sok akan boga mobil hiji sewa ayeuna. Daek menu jago ngaji kasinan parah itu. Kenapa Jumaah? Misalkan poe Sabtu geus bawa barudak barang meulina. Ke kopi kieu mah mulai di poe Sabtu bisi macet di Jumaah we ayeuna. Maka Jumaah sore geus ini tah. Aing teh boga mobil papan mentak ajengan nu baheula aralus segitu kan. Ajengan nu kapungkurna teh gara nu mobil jalan leueur lampu cempol magahan terus. Ayeuna mah ajenganna baru ka mobil mata karaya di imah tara makan ngadol terus. Baru ka mobil jika kitu lah kira-kira kan eta. Nah sakali deui kan bahwa doa urang pasti dikabulkeun ku Allah. Tapi waktosna Allah nulangtoskeun deui urang. Jika anu didawikeun ku abdi ieu supaya akan rada percaya lah. Doa mama ku mama, doa mama sinan paletah katingalina teh ayeuna. Bayangkeun ku akang. Kapungkur abdi sareng Allah masih aya mama teh kan. Ieu tanah anu wae masih tahu paliwetan ya. Hajaib pernah ngaos dia. Kobong urang teh anak bilih ya kan, di luhur teh awi dijajar-jajar kan.
awi di jajan-jajan astagfirullah WC masih ingin gitu moderat. Apa tadi moderat? Modal di darat. Santri TK itu keliling kaburatan kasusukan wih ka dieu ayeuna mah barudak teh dina golondong kabeh lampu jetrek cai tinggal muterkeun tapi teu darek ngaji teh kapungkur mah kan lu astagfirullah kapungkur mah Owi pada atas kedah nima heula ayeuna dipasikeun ku Allah kapungkur anu ngadoana ayeuna dipasikeun ku Allah akan ulah lebarna doa mudah-mudahan upami jadi pasikeun ku Allah ayeuna fil waqtil ladzi uli la fil waqtil ladzi uli bima akhtaru laka la bima takhtaru anta li nafsi anu dibikeun ku kami lain anu ditenta ku mana tapi anu dibikeun ku kami anu kira-kira maslahat ti kami keur maneh kitu doa Allah urang sing yakin ka Allah kan bi barakati al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin wa alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila wa ila al-anbiya wal mursalin